Neng teh hayang esugan teh dipilihan heula teh nu beureum si horeng bubuk istri teh meni tomboy nya istri tomboy meni ciga abi atuh istri teh eta mah aya cenah kapayeun mamah dalewa aya di dieu mamah dalewa ka Azka hateuran disuai-suai HP DK Ibuah 2 di sarangan lingkung seni Niko Entertainment di Subang Mama Subang bos domba Siliwangi kerepungan kepahlawanan jerumati terjang lapang kajayaan HPDKI buah dua dupager Siliwangi bahala kacapangan jaman ade galeun pakuan ateti deui buka masur kajajaran hape deui Siliwangi keur pananggeuhan ayeuna di kondangan bepoes yuk curug ngalur saha iya cacat lang iya saha pembadai Siliwangi berapa dengan pahlawan jarum hati berjuang lapang ahli waris ayak itu kajaya kodok-kodok di suai-suai Siliwangi keluarga besar HPDKI buah 2 HPDKI buah 2 putra pan ayah ahli waris jajaran anjan hari wawanginan nambah mekan sangat jaga kodok-kodok di suai-suai obos balik payun nantengikan Siliwangi dinanjar mengibidai kesatria kekuatan kasih itu seniman jeung seniwati boga pancen anu pasti kumaha imah mabantu pamarentahan
HPDKI buah dua. HPDKI buah dua. Kumaha sih HPDKI buah dua? Ayah, lagu aja berikut ini umah. Sampai
ajen pulsa kabobolan nanti mah bisa waktu sana di Jogoda berikanlah sekedar pemargi rombongan kuda para tes dong.